Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing barudak sadaya. Kumaha darama? Mugi urang sadaya dipasihan sehat ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dinten ieu anak-anak sadaya bade diajar pangajaran 2 tentang kagunaan anggota badan. Mangga buka buku anak-anak Kanca 17 sareng 18. Buka bukumu halaman 17 dan 18. Ayo dibuka, buka bukumu. Aya naonnya di dinya? Enak? Bener pisan. Aya anggota-anggota badan sareng kagunaanana. Coba nu pertama, nu kahiji. Aya naon eta? Di luhureun mastaka urang, di atas kepala kita itu ada apa ya? Ya kalau di Bu Yanti itu ada kerudung. Nah tapi kalau anak-anak buka itu ada rambut. Betul, ada rambut. Kegunaan rambut yaitu untuk menutupi kepala atau untuk kanggo nutupan mastaka. Lajengna aya naon ya? Bener pisan. Soca. Soca kanggo ningali. Mata untuk melihat. Salajengna aya pangambung. Pangambung kanggo ngambe. Hidung untuk mencium bau. Aya lambai kanggo nyarios. Mulut untuk berbicara. Salajengna cepil. Cepil kanggo ngadangu. Telinga untuk mendengar. Salajengna panangan. Panangan kanggo nyepeng. Tangan untuk memegang. Anu terakhir aya sampean. Sampean kanggo papah. Kaki untuk berjalan. Yeay, anak-anak solih, hebat. Solih-solihah, Ustazah gaduh lagu tentang kagunaan anggota badan. Nah, ayeuna sok mangga anak-anak dangukeun heula lagu anu dinyanyikan Ustazah. Mungkin urang sadayana boleh untuk bernyanyi bersama-sama ya. Nanti kita nyanyi babarengan. Oke. Jidu atilu cepil kanggo ngadangu. Soca kanggo ningali. Pangambung kanggo ngambe. Lambai kanggo nyarios. Pangambung kanggo ngambe. Lambai kanggo nyarios. Yuk ayeuna urang nyanyi babarengan. Hiji dua tilu cepil kanggo ngadangu. Soca kanggo ningali. Pangambung kanggo ngambe. Lambai kanggo nyarios. Pangambung kanggo ngambe. Lambai kanggo nyarios. Yeay. Anak-anak solih-solihah tos tiasa nyanyikan lagu ieu. So, ayeuna mangga dibantosan ku Umi sareng Abina untuk rekam suara atau rekaman video dan nyanyikan lagu ini bersama-sama dengan Umi Abinya di rumah ya. Lalu dikirimkan lewat WA wali kelasnya masing-masing. Ustazah, saya malu untuk merekam videonya. Boleh untuk rekaman suara aja atau VN lewat WA ya. Oke. Mangga dibuka modul anak-anak Kanca 18
Tos kitu dikerjakeun. Nah, tong hilap menta bantosan umi abina di buminya. Semangat belajar, upami aya anu teu acan ngartos, mangga puter ulang videona. Sakitu pembelajaran ti Bu Yanti. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.